Es jeung rokok. Rokok jeung es tilu, es tilu, rokok tilu batang. Tilu batang. Dagoan deui we atuh dagoan. Heeh. Aduh, bager si Wa. Aya ku goblok-goblok teuing nya ieu teh barudak teh ongkoh minta udud ti aing. Minta es ti aing. Duitnya teh duit nu aing, terus nu meuli teh aing deui wae ku goblok ge bagong. A few minutes later. Tah, ada. Alah, ya. Ah, bener euy nya. Udud, bro, udud, bro. Ya, bro. Dipincuk esna euy. Pincuk ya. Diewang nya tah, ieu sedotan. Mana udud nu urang? Yo, mana meta? Eta nu urang diewang. Diewang heeh, yo. Ieu sedotanana. Tok sing jongjon heula nya, urang aya perlu heula nya. Eh kamarana? Aya perlu heula, urang mah aya transaksi nya. Hah? Sok sing jongjon. Jelema teh tas ngaharakan naon der merenta duit ya aing ditinggalkeun di dieu.